Bismillahirrahmanirrahim. Di hari Minggu ini seperti biasa urek kembali baraya dulur sadayana. Alhamdulillah nih. Tim ngarurek teling-eling. Geus kararumpul. Geus sayangeun narik-narik belut-belut anu galaledé nya, ombing nya. Lapor komandan, siap. Lapor tuh sana. Pak Agus saya momoh. Mang dulu aombing. Hiji nu teu aya teh dulur, aduh. Ojak. Iya nyusul paling geulah. Mudah-mudahan lah. Di hari Minggu ini ada rezekinya, tarikan-tarikan belut babon lah. Babon anu badag babon telinya. Padinya udah mulai menguning kawan. Komplit di sini mah tuh. Review padi kuning. Aya titim Bogor aya, Timang Idu ya aya. Jawara Metot aya. Terus itu non Kaisar. Idola. Oh. Idola saat jangan ninggal idolana tuh. Oh, idola aya. Abi mati. Ti Abah Jabri aya. Asi Abah di mana ye? Ti Biang Kerok oge. Aya lah, alhamdulillah. Komplit. Yang penting mah kebersamaannya lah. Tuh nanti dilanjut mun aya Mentot. Oh, bagus. Iya, Pak. Geus mau ngeliang ieu. Mana tuh wah gue liat enak kurak lagi sebab bedan cuman mau sebara oh ya artisnya ya saya wis woi ayah kakasepna buka harapona kakasepna mantap lah yuk dilanjut nanti numang adu leh nyerepet, nyerepet dul ya. Ulah tuh kelamaan. Launan, launan, launan atuh. Tahan napas jaga emosi. Tidak. Sok. Cobaan. Sabat Bang Adul. Kumaha Bang Adul? Acan. Ush. Gening, gening, gening cenghek. Ih. Hei. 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 Erang kok gana kokod na benia tuh. Tah. Tah. Tuh. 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 Minion. Minion. Hanyir apa ini? Lumayan. Sok lumayan wae. Ieu mah spot agang egeng heula ieu teh. Agang egeng keur ngalaeupan nya. Keur ngalaeupan teh. Jumat berkah. Jumat berkah, Mak Agus. Adul tinggal ieu. Cengek ibakan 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 sedang iya teh keur ngalaeupan masih pagi aduh ka ditu tuh nah tuh Jumat berkah Bing Akmal keur ngalaeupan aya nu nyantok pan alhamdulillah ya berkahnya berkah coba da Jumat ba da Jumat duh pantesan hayang ngurep jumaah coba anjir kumaha Gus anjir Mak Agus kumaha iya kumaha ya Agus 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 pokona malah kasadayana bae lah teu bisa disebatkeun hiji nya tetep mantap yang pentang mah hajar terus cok eling-eling jos yo lanjut lanjut ade ah ini saya sayang hayu alhamdulillah eta panggalana ditegernya weh dul bantuan doa dul super power weh gini gitu men men gini gitu eh ngarempon naknyaan ih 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 loh bantu kan itu loh atuh loh produksi oren ngamai meti yang hanyirannya mangprang bantuan loh iya katuh iya sayang mau kantong sudah cokot kantongnya jejak weh sayang, ini anjero sayang.
Monjir. Diibakan ke canda kadaye. Oh, performa si Oren menang nu kitu geuningan euy. Babon neng ayo maya. Oh, babon. Tutung ieu mah. Mantap lah. Lamunna kalau sadayana wae dikumkeun. Heeh, ya nu sibuk-sibuk. Nu agang egeng. Si Oren bah tali anyar. Cenging. Kumaha kumaha? Mona, mona heuras. Heuras. Heuras, rada heuras belutna euy. Lumayan. Lumayan geus layak konsumsi. Mantap. Cos. Duh. Ieu nu gaduh karung lain. Duh, duh, duh. Duh, pangudarkeun duh. Duh, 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 duh. Duh, hanyir henteu duh. Kudu udar, udar teu nanti boy teuna. Oh, panjang ketemu euy. Mantap. Duh, urang aya nama jadi kameramen we leuseuh lah. Teu kaur tuh daek turun di keruan si Abah tuh mau HP dulu henteu ya aing capek euy wesh sing tenang loh lempeng la lempeng nih neng engarean nih nih sok atuh sing sing lempeng naon gunaho heuras teu heuras teu. Duh, coba ieu mah lain liang warisannya. Lain ieu mah. Hasil. Deui teh geus gara-gara deui. Si Abah geus ngagoroan deui leuseuh urang euy. Ya mah lumayan Agus, Agus, Agus. Jadi kameraman teh leuseuh. Coba ningali belutna. Anjir. Wey. Guni. Aya. Anjay. Aya. Saingan Ombing. Agus. Badak euy. Pokana mah asal ieu mah gecic bercicing atuh. Kameramen ieu leuseuh ngudag. Lumayan. Wah, lain lumayan deui eta mah geus kalebet Mang Dohot. Muhun. Salamna kanggo sadayana we nya lah. Eta mah nu abi atuh. Aduh. Sing tenang sok grogi kitu tah. Narik nu gede teh. Kumaha kumaha? Kumaha? Pokana mah hajar terus tong ngeling. Senyum dulu. Cinta teh digayaan euy. Cobalah. Bismillahirrahmanirrahim. Set. Para ono euy. Para ono dul. Cinta teh dul euy. Kelamaan dul. Aduh. Tuh. Nyangkut dul. Oh, dua. Nyangkut dulu euy. Aduh. Dudududud. Nyangkut dulu euy. Nyangkut dulu euy. Si adul teh. Oh, aduh, cengek dul. Si cinta dul. Alah. Membelah bumi. Alias melah tanah beraya. Ya, alhamdulillah lah. Tuh, merarisan ceceng ya kan buat Bang Adul ya. Tuh Bang Adul, alhamdulillah cengek. Oh, asli dul masih ngagiplek hanyir samilah. Yuk lanjut, joss.